Fearless. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun mitra kaum dangu baraya dongeng tepas Sunda di mana wae ayana. Alhamdulillah wengi ieu urang tiasa patepang dangu deui ngalangkungan galura tepas Sunda media YouTube dina acara dongeng Sunda anu sapertos biasa diasuh ku Ki Dagar. Waluya dongeng Sunda, waluya Ki Sunda. Wilujeng wengi pamirsa, mugi-mugi sadayana aya dina ginanjar kawilujengan. Teu kirang sapapaosna dipaparinan kasehatan lahir sinareng batin. Jembar manah gampil rezeki, oge lancar sagala rupi urusan sarta ditebihkeun tina sagala rupi marabahaya. Amin. Amin ya robbal alamin. Pamirsa sadayana sapertos biasanya urang neraskeun hanca dongeng anu katunda. Lalampahana Sanjaya Galunggung, si jawara pedang dewa dina lalakon lumaku purwa anu nincak wengi ieu kana bagian ka-56. Kumaha lalampahana si Kasep Sanjaya Galunggung anu nuju lumaku purwa? Urang Bandungan wae sesarengan sakadap deui. Kangge anu nemian manco, nemian ngadangukeun ieu dongeng mangga ulasa asanya kantun di subscribe wae. Ditowel palebah tombol loncengna supados aya notifikasi upami aki neraskeun hanca dongeng. Hatur nuhun ka sadayana anu parantos subscribe, like, komen oge nge-share dongeng-dongeng akinya boka grup WA, Facebook, Instagram, Telegram sareng anu sajabana deui. Hatur nuhun urang sasarengan ngareuh-reueuh seni dongeng Sunda supados tetap aya, tetap ramai, tetap nanjeur, tetap waluya di negeri nyalira. Waluya dongeng Sunda, waluya Ki Sunda. Urang amparkeun deui sama kabujitanna pamirsa, parsamakna sorban rekna oge aya caneprot sareng kulub suukna. Mangga kaparayun sadayana. Prung a sakudunama teu perlu tepi kaki ki walon Sanjaya sorana halon kawas anu ngemu rasahan jelu anu nataku. Manehna teh lain musuh gerot kuring. Manehna ge lain jalma anu paling bahaya. Ieu tarung teh sakuduna mah teu perlu tepi ka ngorbankeun nyawa. Sakuduna mah cukup dibere bae pelajaran sangkan manehna jadi kapok. Geus Sanjaya. Ulah dipikiran teuing. Eueuh hade anjeun gancang wae indi ti dieu. Sawewe nyai kucir setan dengadeng ngebeja ngenaan nasib menjadi muridnya. Ceki Wuyung Rabi. Kuring mah malah hayang kapanggih. Nyapa panggih jeng maneh naki? Pikir ngejelaskin ngenaan perkara tiwasna muridna ye. Nah anjin gesiap. Bikin yang harapan murkanya nyai kucir setan. Tanya Ki Wuyung Rabi deui. Eca awewe teh lain jalma anu babari. Bikin diajaknya marita atau nyarita.
Namun tapi mana namu reka ka anjen? Anjen wakal kawalahan bikin yang harapan nana. Bisa-bisa nyawa anjen anu ngalayang dina rengena. Maneh nateh yeh mi banda sababaraha jurus maut anu hese ditandingan nana. Naon bae anu bakal kajadian? Kukuring bakal isang hareupan ki. Minangka akibat tina kataledoran kuring tina ieu tarung. Walon Sanjaya. Sababaraha urang anu ngabandungan guna mencaturna Sanjaya jeung Ki Uyung Rabi nyelengkeung. Manehna anu meunang nya tapi manehna anu hanjeul anehnya. Oh, kaya ka manehna anu ngarasa taledor aneh pisan Sanjaya mah nya. Ki Uyung Rabi teh nyarita deui ka Sanjaya. Jamun anjen hayang manggihan nyai kucir setan. Anjen bisa lumampah ke arah wetan. Digitung ke anjen bakal manggihan anu ngarana Pasir Kalabang. Di jero leuweung Pasir Kalabang eta bakal manggihan imah kayu. Nyanyi dinya cicing nanya kucir setan teh. Kuring kudu ini tayu nak keneh ki. Heug, ati-ati Sanjaya. Kaula tegas lila tepa panggi jeng guru anjen. Kumaha cina bejana kipad ma umbara teh. Sae, eyang guru mah ki. Guru ayah di guhana aki tiasa nepangan guru diri tu. Nya, kau rarek napungan guru hidup sabab geus lila pisan teu papanggi. Sanjaya jeung Ki Uyung Rabi antuk nama papisah di eta patempatan. Sanjaya gagancangan nuju ka tebeh wetan. Pikeneangan tempat anu ngaranna Pasir Kalabang, nyaeta tempat cicingna Nyai Kucir Setan. Tapi rupana bae lalamban Sanjaya teh aya anu nuturkeun sacara susulumputan, sacara demit. Jalma anu nuturkeun teh sasalingkeran bae kana barala. Gerakana gancang pisan. Unggal-unggal Sanjaya ngalieu ka tukang manehna gancang nyamuni ka satukangeun tatangkalan atawa rurungkunan. Nyeta teh nyababkeun Sanjaya hese pikeun mergona. Ilmuna lumayan oge. Saha maneh nantinya sabenerna? Rek naon nunutur ka aing? Naha maneh nanti rek ngahadang aing gitu di hiji tempat? Atawangan saukur nunutur aing ku sabab hayang apal panasaran hayang nyaho panggihna aing jeung Nyai Kucir Setan. Tapi asana nu pasti manehna aya diantara jalma anu lalajo. Keun siah diulinkeun ku aing dina belokan dihareup. Sanjaya ngagerentos dina hatena. Sanjaya gagancangan mengkol dina jalan anu aya umplukan batu-batu cadas anu baradag kawas anakan pasir. Tinjung kiri ngelalede. Jalma anu nuturkeun oge gagancangan. Lengkahna beki gancang sieun kaleungitan jalma anu dituturkeunana. Sanjaya harita gancang ngablesat kaluhur hiji tangkal anu dauna teh leubeut. Jalma anu nuturkeun teh katempo bingung dirik-dik ka ditu, duruk-duruk ka dieu. Lompatan ka ditu ka dieu tuluy balik deui ka arah urut datangna. Bari tuluy culang cileung kawas anu kaleungitan anakna. Jalma anu nuturkeun ka Sanjaya teh si horeng mah saurang awewe.
make jubah warna hejo. Bahan jubahna tina lawan anu herang dihias ku gambar kembang laleutik warnana bodas. Papakean jirona mangrupa pinjung sadada tina kain sutra warna kayas. Si Wanoja teh umurna paling kolot geus 20 taun. Beungeutna geulis, kulitna bodas bersih, pangawakanna jangkung sekel rada montok. Sanjaya keluar tina tempatnya munina, sawaktu si awewe jubah hejo teh keur ngahuleng bingung. Bari paromana katempo sedih. Sanjaya teu tegaeun nempo ka sedih eta Wanoja geulis. Jorela cle Sanjaya ngagajleng tilur tangkal nincak taneuh digigireun si Wanoja bari nimbul bari teu nimbulkeun sorak saeutik ge. Anjeun teh neangan kuring. Cik Sanjaya bari tuluy imut. Si Wanoja jubah hejo gancang malik ka arah Sanjaya. Sakadapan manehna olohok kasima ku kakasepan si Jawara Ngora anu ngageterkeun kana hatena. Tapi gancang manehna ngawasa kana dirina ku cara narik napas bari jeung seuri sinis. Kuring teu neangan anjeun, walon si Wanoja. Kabeneran bae kuring teh salah arah jadi bingung sorangan. Oh, salah arahnya. Sanjaya api-api percaya kana eta walonan. Tapi seurina beuki rubak tandana Sanjaya teh beuki ngarasa lucu ku sikepna si Wanoja anu serba salah. Lamun kitu matuh, kuring teh ngaganggunya kana katenangan anjeun. Kuring amit ah, rek nuluykeun lalampahan. Hampuranya kuring geus hadir di dieu. Ngaganggu anjeun. Cik Sanjaya bari api-api rek init. Ekeula. Si Wanoja langsung nahan gerakna Sanjaya nu rek muterkeun badana. Sanjaya teu jadi malik yang hareup deui ka arah si awewe. Nah anjeun teu hayang kitu nulungan kuring. Cik si Wanoja deui. Nulungan dina hal naon? Tanya Sanjaya dina sora nu halon. Anu mantak ngarumpuyukeun hate si awewe. Kuring teh poho jalan mulang, walon si Wanoja. Emangna imah anjeun di mana kitu? Tanya Sanjaya deui bari mentang seuri kokojona. Si Wanoja lain ngawalon tapi kalah kana teup teu ngiceup ka beungeut Sanjaya. Teu sadar manehna palit ku endahna seuri Jawara Pedang Dewa. Anu ngandung kakuatan rohaka. Kakuatan pangirut sukma. Si Wanoja kakarak sadar sawaktu Sanjaya seuri deui bari tumanya deui. Kuring tadi teh tumanya. Di mana anjeun cicing nyai? Di ditu di lamping gunung. Walon si Wanoja bari rada arap-arap. Lamping gunung mana? Kuring bingung. Loba gunung teh da. Gunung nu paling deket jeung kuring ge aya. Cik Sanjaya bari panonan tetep ka arah dada si Wanoja. Si Wanoja pipina langsung bareubeureum. Lamping gunung Siwalan. Walon si Wanoja. Gunung Siwalan. Kayak asa karek ngadeng ngaran gunung Siwalan mah. Anjeun bisa nyebutkeun naon ciri-cirina eta gunung? Aya batuan. Aya tetangkalan. Aya monyetan oge kan? Tempa Sanjaya. Monyetan. Nah, biasana mah di gunung pan aya monyetan. Monyetan geus pindah ka hareupeun kuring. Walon si Wanoja bari imut ngagelenyu. Oh, jadi kuring teh monyetna Gunung Siwalan nya. Cik Sanjaya nambah heureuy bari tetap seuri panonna teu leupas merhatikeun si Wanoja jubah hejo. Si Wanoja teh memang benar-benar geulis. Hirungna mancrit bangir panuna buleud endah bibirna leutik kawas kembang ros anu keur mangkak mekar. Buukna disanggul leutik di tengah sedengkeun sesana ngarumbay panjang satonggong.
Leungeuna make gelang tina batu giok hejo. Dadana oge dihias ku kalung anu gagantelna teh tina batu giok warna hejo anu dikuriling ku batu mutiara laleutik. Beukeun nambah payus kana kagelisan rupana. Sanjaya ngabatin dina hatena. Manehna teh coba ngakarab gendiri jeung aing. Manehna mani heureuy sigana jalmana memang resep heureuy. Anak saha ieu awewe nya geulisna asa beda ti nu lain. Tapi asana aneh lamun wanoja kawas manehna sasap di tempat kawas kieu. Sigana manehna boga kaperluan ka aing. Sanjaya tuluy tumanya. Ngaran anjeun teh saha nyai? Kira-kira cek anjeun saha? Walon si Wanoja. Ah, bener ya. Resep heureuy ya wewe teh. Gerentes Sanjaya bari seuri. Si Wanoja beuki wani seurina tambah lega tapi kahuntuna nu bodas rapih bersih teh katembung. Ngaran kuring teh Talaga Simpe. Cek si Wanoja deui. Oh, ngaran jujulukan nu alus pisan atuh. Mantes. Mantes pisan bikin Wanoja sagelis anjeun. Manehna nyieun jajantung aing gumuruh bae. Manehna pinter mikat hate. Sigana geus ribuan Wanoja anu taluk dina tanggepan dirina. Geurentas hate si Wanoja anu ngaku ngaran Talaga Simpe. Lamun kuring seuk boga ngaran Sendah anjeun. Kukuring bakal diukir dina sakabeh tangkal nu aya di tanah Jawa ieu. Hanjakal ngaran kuring mah teu saéndah anjeun. Nah anjeun perlu nyaho ka ngaran kuring. Kuring geus apal ngaran anjeun teh Sanjaya Galunggung lain. Muridna Eyang Suratan Parupa ti Tatar Pajajaran. Gelar anjeun teh Jawara Pedang Dewa lain. Jadi anjeun geus apal ka kuring. Pasti anjeun aya di antara jalma anu lalajo tarungna kuring ngalawan Kartodupa. Nya, kuring milu nyaksian. Terus, naon maksud anjeun nutur ka kuring? Pasti anjeun boga keperluan anu tangtu. Sebutkeun bae. Saanu nyaho kuring bisa mantuan ka anjeun? Bapak kuring teh gering. Kuring butuh saurang tabib. Kuring ngadenge. Anjeun oge digelaran tabib getih arak. Kuring hayang ngondang anjeun ka imah, tapi kuring teu wani ngadeukeutan ka anjeun. Walon Talaga Simpe. Kunaon teu wani? Sieun disangka kuring kapikat ku anjeun sarta ngarang-ngarang carita. Lamun bener kitu ge da kuring moal ambek. Ah, henteu teu kawas kitu. Kuring ukur butuh anjeun minangka saurang tabib. Emangna gering naon bapak anjeun teh? Cek jalma pinter mah. Bapak teh cenah kaserangku teluh cakar buntung. Geus tilu welas tabib sarta dukun anu nyoba ngubaran bapak. Tapi teu saurang ge anu mampu ngubaranana. Teluh cakar buntung. Gerendeng Sanjaya bari tarangna kerung tuluy Sri Ipis bari tuluy nyarita deui. Aneh pisan ngarananya. Umum nama leungeun anu buntung mah teu bisa dipake nyakar, tapi ieu mah kalakah cakar buntung. Talaga Simpe ngangkat tak-takna tandana manehna ge teu ngarti kunaon jalma nu boga eta ilmu teh mere ngaran kawas kitu. Si Wanoja nyarita deui. Nah anjeun daek nulungan bapak kuring. Sanjaya narik napas panjang heula. Demi pikeun nyelametkeun jiwa saurang jalma, kuring teu pernah kaberatan pikeun mere pitulung. Sabaraha atuh upah anu kudu dibayar ka anjeun minangka saurang tabib? Mahal teuing pikeun dibayar, murah teuing pikeun diremehkeun. Nu jelas mah kuring lain saurang tabib. Kuring mah saurang jawara. Lamun aya jalma anu nyebut ka kuring tabib, eta mah hak maranehna. Jadi anjeun teh bener-bener naik ngubaran bapak kuring. Nya, hayu urang init
Ayeuna keneh, ka imah bapa anjeun Talaga Simpe. Teu nyangka, lamun jawara pedang dewa teh geuningan bageur pisan jalmana. Salian ti bageur teh kasep. Sirina mata ngageterkeun hate. Siri kawas kitu anu remen kaimpikeun ku aing teh. Ah, tapi pamuhalan pikeun dipimili ku aing. Sabab teu mungkin manehna daek dipimilik. Jadi leuwih hade aing teu perlu miharep bisa ngapimilik manehna. Gerentas Talaga Simpe dina jero hatena. Hate Talaga Simpe teh nolak kana parasaanana sorangan ku sabab eta. Manehna teu wani leumpang dedeketan teuing jeung Sanjaya. Talaga Simpe ngajaga jarak sabab lamun leumpang padeukeut hasrat hatena hayang bae leungeunna teh ngaleng kana leungeun Sanjaya. Manehna ngabatesan diri sorangan supaya hatena teu tatu ku harepana sorangan. Sanjaya teu ngarasa kuciwa nunda niatna pikeun nepungan Nyai Kucir Setan. Kusawa pikirna aya hal anu leuwih penting pikeun dilakukeun. Mertamu ka Bapana Talaga Simpe teh mangrupakeun pangalaman anyar pikeun Sanjaya. Kusawa manehna bakal papanggih jeung jalma anu gering kualatan teluh cakar buntung. Sanjaya panasaran pisan kawas kumaha korban teluh cakar buntung eta. Nah manehna bisa ngubaranana atawa kalah kana nambah parah kana kasakitna. Hade Sanjaya panasaran hayang ajajal nah hadirina teh mampu bikin ngalawan elmu-elmu teluh kawas kitu. Sanjaya oge hayang apal sakumaha hebatna elmu teluh cakar buntung eta. Ngan bae hanjakal. Maranehna teu bisa gagancangan tepi ka imahna Talaga Simpe. Sabab harita ngadadak aya hiji jamparing anu ngablesat ti arah belah katuhuan Sanjaya Galunggung. Leungeun Sanjaya rikat gerak ngolebat ka arah sisi dina gerakan tak-tak anu rada nyerong. Hiuk tep. Hiji panah anu tungtungna dilapis ku emas geus aya dina cekelan leungeuna Sanjaya. Talaga Simpe katempo regeng bari jeung kuciwa sawaktu nempo kana jamparing anu tungtungna dilapis ku emas. Sanjaya nempo kana perubahan paroman Talaga Simpe pok Sanjaya nyarita. Mundur Nyai. Nyamuni bae heula. Keun kuring anu bakal nyanghareupan ieu jalma sacara langsung. Harita saurang jajaka umuran 20 taun muncul ti katuhuan Sanjaya. Tarang Sanjaya kerung. Tangtu bae Sanjaya teh ngarasa heran nempo kamunculanana jajaka kasep anu kumisna ipis eta. Manehna can pernah panggih jeung si jajaka anu bukna ponok sarta diikat ku logam emas. Anu di tengah-tengah nate dihias ku batu warna beureum herang. Tagogan si jajaka teh lumayan gagah lain lumayan deui gagah pertengtang. Papakeana baju bodas panjang anu dirangkep ku rompi warna beureum. Calanana oge sarua beureum dihias ku sulaman emas di sisina kawas rompina. Leungeun kencana nyekelan gondewa tina kayu anu dilapis ku emas dina tungtungna. Sedengkeun jamparing aya dina kantong kulit anu aya talian talina disalempangkeun kana dadana. Gagah pisan ieu jalma. Saha manehna nya? Aing can pernah panggih jeung manehna. Pasti ieu jalma lain jalma sambarangan. Lain di golongan tukang ngumbara atawa tidunya pasilatan. Gerenta Sanjaya ngabatin dina hatena. Bari panona maneuteup nyelidik ka si jajaka.
Sedangkan si Jayakana mah katempo kalem-kalem bae, nyal se bari jeung tenang. Neuteup ka Sanjaya bari jeung kalem tapi katempo. Dina sorot panonna teh aya rasa memusuhan. Jajaka gagah tenangtung lima lengkah dihareupeun Sanjaya Galunggung. Jangkungna sapantar jeung Sanjaya kitu oge dedegan awakna. Nu beda teh ukur kasepna. Sanjaya katempo leuwih kucel malah ti si Jayaka. Leungeun katuhuna masih nyeklan jamparing anu tungtungna dilapis kumas. Sanjaya harita kadenge miheulaan nyarita. Nah ye jamparing boga anjeun. Nya boga kaula. Walon si Jayaka kalem sorana mirip jeung Sanjaya. Nah anjeun ngahaja ngarahkeun ieu panah teh ka kuring. Nya kuring memang ngahaja. Kunaon anjeun narajang ka kuring padahal urang teh kan can saling kenal. Ngaran kaula Pangeran Kertapaksi. Sedangkan anjeun apanan jawara perang dewa alias Sanjaya Galunggung. Tah, ayeuna mah urang geus saling kenal. Di mana anjeun tepi ka apal ka kuring? Ciri-ciri anjeun jelas sarta dicatat dina uteuk kaula. Walon si Jajaka. Dina kayan kitu jurelat. Jeleng kalayang. Cleh. Ngadadak kaya hiji bayangan beureum ngolebat. Langsung ngegejleng ke tengah-tengah antara Sanjaya jeung si Jajaka anu ngaku ngaran Pangeran Kertapaksi. Nuduan katempo ruas tuluy mundur dua lengkah. Eleh, ieu kasep ieu gagah manegara ranteng ieu kabeneran dagang teh ieu mah manggih anu anu kasep sadua-dua ieu. Nuh ieu mah jegur sih kana ieu gagah bari jeung katempo ieu kasep loba duit. Dede ieu kasep menak jinggo ieu geura ieu jajan heula ngaraosan geura icalan ibi ieu redonggal alias awug amis raos kareut matak dedeyeun pokona mah ieu awug ibi mah geus kakoncara ka jalabria ka jana pria arapaleun mancomania ge ieu aden. Sok jajan heula nya ta ieu kukurawu alias urap jagong ka resep si kasep Sanjaya ieu mah ieu sok geura jajan heula pohar apa miarsa kuna rojolna bisarwiti urang cekapkeun heula dongengna dugi ka dieu. Pamirsa sadayana anu mikacinta kana dongeng Sunda. Cag atunya lalampahan Sanjayana urang ecageun heula, cag urang teundeun heula di handaleum sieum, geusan sampeureun urang tunda di hanjuang siang geusan lalaeun. Urang sampeur deui di bagian anu salajengna, mudah-mudahan teu aya halangan harungan enjing wengi. Kukituna atuh mugi-mugi wae nya dongeng akisana berjeung basajan tiasa katampi kalayan kabingahan tiasa janten panglipur kalbu pangbeberah kana manah pangrepeh kana hate ubar ngabang melerkeun kacape saperantosna urang sadidinten kasab milari kipayah bari ngadaweung bari ngopi atanapi bari ngabandrek kabajigu raosnya bari ngadangukeun dongeng oge mulangkeun katineung. Kajaman kapungkur di mana urang hiburana ngadangukeun dongeng di payunan radio. Hatur nuhun ka sadayana perantos satya mancu satya ngadangukeun dongeng ngarojong kana dongeng-dongeng aki. Panginten sakitu heula nu tiasa kapihatur wengi ieu nya. Akina amit mungkur heula. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Permios cagah hancang.